dalang bari pesantren. Gus alus ngadalang lagi Gus eleh dalang nasi mah ku anak di Bandung ayeuna. Bisi ngerek magil urang dieu sok. Mau mahal ieu anak kuring tuh. Paling gak dia 25 juta. Udah murah kuring busut. Uang muka nage ayeuna sakola padalangan 15 juta. Uang muka na unggul golek hijina 3 juta hijina. Terus aya nu gantian generasi muda kuring. Alhamdulillah Bapak Ibu Pak Kiai, alhamdulillah ladang ceramah jeung ladang adalang teh alhamdulillah Pak Camat. Imah beureun geus gedong. Goreng-goreng ge. Oh, aja. Imah geus gedong beureun goreng-goreng ge. Pamajikan geulis beureunna. Goreng-goreng ge. Udah dipilah. Keur wengi kuring di jonggol. Di balik ceramah teh eta sok duaan teh. Deuh resep teh Pak Kiai duaan soalnya jeung Habib di Bogor. Kan kuring sok ditapan heuri sok sewot teh ka panitia teh. Kunaon aing ditapan heuri wah cinta. Lamun leuwih teh ka imah jam 1 tar ujug sare ieu mah kieu we. Jangan pada rarompokan kuring mah mayunan jalan kieu we ieu. Dinu hate. Meureun aing teh bakal paeh dinu hate ieu. Hayang teh 1000 tahun atau cinta umur teh. Osok kitu mah. Bari ngalamun di kieu ngarepan jalan. Itu lamun aing paeh. Duh, eta imah meunang nyieun aing teh meureun ganti. Di cicingan teh ku maru. Laras teh. Ganti maru nu nyicingan teh mun urang mau teh meureun cek pamajikan teh bari dadah. Selamat tinggal papi. Aduh. Nyeri gitu. Saboga pikiran kieu mendingan paehan we teh ayeuna pamajikan teh kitu ku aing. Aya ulah kitu eta mah. Leres tah. Lamun pamajikan urang mau ti heula, urang bakal kawin deui. Deui lamun urang anu mau ti heula pasti pamajikan urang ge bakal kawin deui. Kitu satu-satu. Nah teteh disebut moal. Meni moal. Biasana kayak gitu Pan. Lamun ditinggalkeun ku salaki teh. Panon anu katuhu kitu tah. Panon anu katuhu ceuri. Panon beulah keca mah neangan mana kira-kira ieu gantina aing. Oh nyolong gitu, leureut teu punya. Komo ayeuna mah aya panyakit corona naon teh? Corona. Nya mudah-mudahan kepala pamimpin urang di luhur sing bisa mencegah eta penyakit amin. Dan anu bogana ge Allah bergula dipasrahkeun teh ka Allah. Leres bu leres. Komo geuning aya mau gula bojobatan tangan cenah. Jumahan oge teu meunang. Aduh. Eta apa nari Islam anu penting silaturahim meureun nya. Ayeuna ulah jabatan kan ari kumaha sih? Leres teh. Nya urang mah biasa we dan ngabogaan ge Allah udah boga penyakit mun matak naon urang ngadua cing dileungitkeun di Indonesia mah amin. Terus Bu malah aya anu bieu teh ka abdi padalang nyandak golek teu mawa. Nya dalang atuh satu ujug-ujug saya mawa wae. Geuning sok mawa golek dalang sebab kuring madal majar mawa golek. Sok aya nu ngomong dalang ari ngadalang eureun henteu da dalang tadina ge. Geuning sana make luncat kana ceramah, mangna kuring tinggal dalang luncat kana ceramah teh era ku ngaran dalangna. Pak Kiai. Aya hartina kok ngaran dalang teh cek ahli sorok mah. Ari dalang teh dalilun dalala lamna aya 2 di eueukeun hiji diganti ku tahjid jadi hartina dala ya dulu dilalatan bahwa dalun. Isimna isim fa'il hatina nuduhkeun tapi binana bina asom nuduhkeun mah teh kanu budeg. Nuduhkeun teh kanu lain budeg ku panyakit kanu ngabubudeg man. Jadi dia loba keneh nu ngabubudeg maneh loba teu? Loba. Nu ajan-ajan, nu komat-komat, nu salat-salat anu molor.
leres mudah-mudahan ayana kuring di dia cinggareto salatna amin. Tapi aku ibu kuringnya tebih ti Karawang dongkapna ka dieu teh nu salaras nama abdi teh 7 milarian amal amplok disebut lain amplok amal leres mudah-mudahan ari loba amal mah meureunang di dieu teh abdi teh bakal loba doa duit karena duit karena doa. Oke. Leres ya bu. Nah iya kuring nyana golek. Kumaha ieu lamun golek dikaluarkeun? Boleh. Waduh, kok rek mayar boleh. Nah, iya orang keluarga ya. Kada rupa-rupa ya nama para kiai teh leres. Parupa aya nu mawa organ bakat ku hayang laku leres gak? Loba nu mawa organ bakat ku hayang laku kuring ka Purwakarta tasok bareng jeung si Bolot. Apa teh si Bolot? Anu budak teh bubudagan digebuk ka kuring pa Bolot ini budak betul enggak? Enggak panalang kita teh budak rek digandeng si aku aing. Tah ieu tah cing gue rek nanya ya bapak-bapak maafal bu iya gorek naon bu arapahun karena golek kurang gimana berarti getol ya lalajo namanya jika nanti lalajo na getol arina ngapa buyut jika nanti murah cek saha mahal tak iya teh golek sem kuring wani mawa golek lamun teu aya kakaitanana jeung agama Islam malah golek anu 120 teh anu aya kakaitanana jeung agama Islam teh aya salapan sarua jeung para wali. Tah ieu Semar malah cek Asep Sunaria mama almarhum hartina Semar teh sempengangken-ngangken mar menyamarakeun dat sifat asina pangeran nyakseni kana hade jeung gorengna alam. Tah ieu iya lu disebut Semar teh mata kalau mau dibandingkan sama ngadalang jeung ceramah hesean ngadalang mah 120 boleh kudu bisa ngawasai sora bener teh emang enteng jadi dalang contohna sora gede lamun aya dalang sorana leutik moal laku sorana saur sagrau kudu gede sora dalang mah gede aya leutik aya contohna sora Bima Sora Bima bapak Gatot Kaca gitu lain leres teh coba lamun aya dalang sora Bima na walaku sia jadi dalang piraku sora Bima kos bambara hiber bener teh bangga ngadalang teh bangga ngigaleun golek emang gitu babari itu bari ngomong jangan kadarieu tuh ngalumpangkeun anak ge hese buru kadarieu sia teu jangan buru karumpul bapak ge bisa ngan moal kos kuring kieu moal paling kitu mah angkluk-angklukan kaos ngulumpat leres teh simul ye kesan ka umat Islam anu aya di penjuru dunia ieu ngaran Semar teh aya 5 huruf Pak ngaran Semar teh aya 5 huruf S E M A N S na syariat E na ilmu M na marifat A na ajaran R na ros ngaran Semar teh syariat ilmu marifat ajaran Rasul so tas hadir di dieu tong Makassare nyalene dina rusbang kieu esa syariat teh na ilmu em na marifat ka na ajaran na Rasul ah bener oke si Dasim kajian oke disebut si gede aing geus bari anu eta 5 huruf lamun kurang di mana dihartikeun moal tamat 2 petik ena we heula ilmu tuntut dunya siar tulabul ilmi paridotun ala kulli muslimin wal muslimatin minal mahdi ila lahdi
sakur Islam boh awewe boh lalaki diwajibkeun neangan ilmu ti mimiti turun tina ayunan nepi ka dieu eta enak sing hayang apal mah ieu mah pan jadi ustad karak eumbeul-eumbeul kagorek ngaharamkeun ustad goblok teh mah teu apalkan sejarah pawayangan nyemang haram golek mah terus terang haram lamun nyaritakeun bab haram tuturkeun bab haramna lamun ceuk kiai teh mah tong lalajo golek sia santri haram teh malan leres pak kiai emang golek mah haram cobian weh leg-leg usia hiji da mah teu modar ieu atuh entong sakieu huluna we heula huluna pae leres teh esna syariat, ena ilmu, emna marifat, ana ajaran, ena ros saha rasul urang teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh, urang pesek sajarah pawayangan kajian lamun dipesek. Kajian wae. Samahar tah. Geus we enak. Gampang ayeuna dina syariatna naon sadadalang syariatna, contohna syariat. Urang hese usaha teh hutang loba hese ngalah duit mangkat ka kiai jaraha mah kuring teh hayang loba duit hayang kabeli sawah kumaha cek kiai teh ye wayahna maneh baca surat Al-Ikhlas saputing 60.000 maca surat Al-Ikhlas delok we kieu syariat ieu terekeun datang sana duit teh datang deui ka kiai ama geuning terekeun datang duit teh kuring unggah poe unggah peuting baca surat Al-Ikhlas ini terekeun datang sana surat Al-Ikhlas teh duit teh lain lamun maneh surat Al-Ikhlas jeung surat Yasin terekeun datang mah di imah maneh boga surat sawah teu boga surat sawah 2 hektar jual eta da bakal beunang duit leres sakitu syariat esna emna marifat ari marifat teh lurus kudu gede kayakinan urang teh ayana Allah Subhanahu wa taala samantah mata kuring ka urang dieu ye punten ama lain mamatahan wajah kamari tukang salat kudu apalkan hurufna salat ya urang boretekeun oh sate ngehehe terus supaya apa aya sabaraha huruf coba garang salat 3 kosong nyawe 5 nah lamun cek SD mah 5 bener tapi lamun cek agama mah 3 sor lam tak aya hartina teh ngaran salat teh ulah salah naon hartina salat teh sidqul qauli tukang sholat mah bener ucapanana kamu ngomong teu barengan ngaku ngabohong ngadek sacerek namilah setelasna jeung nyana ka ditu malah pagedang teu melengkung bakat nyalahan eta tukang sholat berat sholat teh nya nu kadua lam naon hartina lam teh lainul qalbi tukang sholat mah leuleus hatena deudeuhan belasan asihan dek ngulung kana butuh daek ngalang kana susah ngantur kana sieun merek maweh kamudaikeun berat sholat tak tarkul maasih naon hartina geus ngajauhan kana pi maksiateun pi da dipikeun komo maksiatna berat kudu apal kana huruf bismillahirrahmanirrahim sabaraha huruf coba bismillahirrahmanirrahim aslina aksarana aya 8 jumlahna 18 jadi 18 jumlahna dalang bila mana anu aya tasjidan 2 maknana bismillahirrahmanirrahim teh aya 3.000 oke urang boretekeun rada jeroan saeutik bener teh aya 3.000 anu 3.000 eta dibagi 3 anu 1.000 para rasul anu 1.000 para malaikat anu 1.000 deui dibagi 4 nu 300 maknana kitabna Taurat 300 deui maknana kitabna Zabur 300 deui maknana kitabna Injil tinggal 100 tuh
tinggal syarat anu 88 Al-Quran anu hiji Allah subhanahu wa ta'ala turun keterangan wakul jal hako wajah hakol batila kana jahuko matakan manusia sanajan gagas hati mutar budak buta tosan kujaluk kulit nanti sumpah kadang dewa dalam moal bisa nyempurna gendai kas jalma kecuali qul huwallahu ahad Allah tema tunggal eta sok anu nanyakeun dia jalan geuning sok aya jimat layang kalimu sabda aya anu nanyakeun jimat Pandawa jimat layang kalimu sabda jimat Islam dua kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah gitu. Naon sana usina jibat layang kalimu sabda teh usina layang kalimu sabda teh panca dharma panca nu kahiji percaya ka nu maha kawasa oge ka manusaan anu mana nu disebut manusia teh oh geuning bagi jero wae aing anu mana nu disebut manusia teh can jadi manusia urang mah kakar jadi jelma bapak lamun cara pare rek beureum teh mah Kang Ustad geningan sok ning sieuna manukna teh bebeg urang mah kakar jadi babagi hese aya jadi manusia teh mata di dijadikan manusia mana manusia anu bakal make dibawa ka dina akhir yaumil kiamat tuh mata kudu ketol salat komo ya barudak mora masyaallah hebat kompak barudak mora di dieu di Karang Mulia muga we sing jara di kiai amin rata-rata ayeuna urang teh di Indonesia teh dijajah teh eureun-eureun teh kunaon coba Bu ku narkoba teh eureun-eureun ditambah deui ku corona aya kejadian ngan kukuring moal disebut desana Kang Ustad budak ora tas mabok balikna kalian ka imahna pacamat ka masjid tas mabok balik ka masjid si goblok deh balik kieu teh tah goblok selain ka masjid balikna ngarengkol pipir bedug lain haha ieu mah nyaritakeun ngan kuring moal dibejakeun ngarengkol bibir bedug gejal mati ini atau tas mabok hari subuh pan barabot teh naruh bedug kan ruas bener mabok teh ujung gudang yang ngorejan goblok sih anak gol bedug di goblok ngomong tuh kaing ayam didodet sih aku nyebut teh ayam didodet cek barabot teh balik sih atas subut bau tas mabok balik lah iya malah ini masih makin ente aing mau balik aing hayang berjamaah sholat subuh kajen aing mabok tuh anu sabaraha yang sudah dorong-dorong teh balik ah kurang ngerakeun cenah hayu balik mau balik aing mah tetep merek milu sholat subuh sia merebat nyebut merebot teh muni merebat nya tes mabok ari merebot pan seboteun nanya alamun sia hayang milu sholat aya sabaraha rakaat sia sholat subuh hayang goblok jawab di mana-mana ge sholat subuh mah aya 6 rakaat goblok penjelma mabok ngas balik didorong balik ingkring bae ngulangin sholat si goblok ge doraka si ku Allah disiksa balik ada di jalan aplok lamun teu salah aplok nanti jeung Haji Udin mana si Haji nyetas mabok atuh kemana si Haji rek sholat subuh jangan kasih mana atuh no sholat subuh mending balik oh kurang gitu tidak balik aing gue ngerek milu sholat subuh tidak balik gue nges aing mah tetep moal gagawe ieu mah setan ge ulah setan balik moal sia gue ngaji oh ari haji bener emang rek ibadah rek sholat ditanya aing rek nanya lamun sia bener rek sholat subuh haji nanya naon ari sholat subuh aja baru kodok haji dua di mana-mana ge goblok mending balik tibang dua mah aing nu genep ke titah balik kamu nu dua sia
penjel yang mabuk teh peda mana lagi ada perokat balingan balik kayak gini jorong mereka haji lumpat lebih ke masjid ya beli renghap ranjuk saya selain mau pergi mabuk hampir di podaran lain mabuk kita balik dari leres kadek ulah lebih ke ayah numap gitu harus buka tos kayak semar iya buka tong bu anu iya buka tong kadek ulah kata kalkil kukuring ditanya bukan tong buka ulah ayo ngomong kieu busut eta mah golek teu meuni sarua jeung nu nyekalna ulah yeuh kukuring mali buka yeuh mali nyebut sarua jeung nu nyekalna moal alhamdulillah golek naon ieu bu doa ditarik gitu tukangna woi goyang nggak aja itu amat cacana kayak kukuring kemana-mana gede kemana-mana ge ke Bandung ke Garut ke Tasik Kuningan Sukabumi ke Bandung kuring tepi ke Bandung alhamdulillah matak dibawa teh karunya ka panitia lamun kanu hajat karunya ke bapak hajat sok loba poho pan nguruskeun bapak hajat nguruskeun tamu leres lamun rajaban nguruskeun tamu tak dibawa kieu ge sok bising loba pohoeun ka panitia woi bapak Saiful Mukarram bapak Haji Kosim ade poho berkah woi pada pohonnya bersih pohon Haji Tatang Bapak Lurah Haji Kadir Bean Haji Kosim entah bisa kardus 2 kardus nah yang karena teh cepot bener sah malah itu para wali teh loba yang ngaranna teh Pak lamun cek dalang ti Jawa ieu teh gurubug atawa bagong lain bagongan sok nyopetan beuti sampul lain ieu tah bajuna mah rek sarua jeung bapak nayak ieu bodas kuring tinggi piagan aprok tajeng dulur kuring adik kuring bapak naya datang teh tepayol jeung sos aduh mun kacepot wae ieu teh cek dalang Jawa mah gurubug atawa bag lamun cek dalang Jawa Barat ieu teh loba ngaranna cepot astra jingga jeung sastra jingga anu asli teh para wali yang ngaranna sastra jingga aya hartina sastra jingga teh ari sastra teh rupa ari jingga teh beureum kamana lupa tak amarah loamah sawiyah sopiah mutmainah sarua jeung rukun Islam 5 sastra jingga sastra teh rupa jingga teh matakan rata-rata orang Islam boh awewe boh lalaki lamun ngambek teh lamun pamenteuna bodas teh jadi berem kurang dia mah bapak-bapak napa mentena bara rodas ibu-ibu nage bara rodas lamun ngambek teh berem beda jeung dalang dasim mah hideung lamun ngambek ka sumabu sata teh nyebut geuneup teh geus teh kudu disebutkeun geuneup teh ieu sastra jingga sastra teh rupa jingga teh mata kesepen kuring resep kana najom barudak santri teh mah resep najom nangeunaheun abong-abong dalang najom lagi dalang kuring embung kuring resep kana najom barudak san tah ayeuna kuring rek najom kajeun najom sawios upami kuring najom ngangken najom kuring tungtungna barengan ieu zaman tos terakhir
ciri-ciri natos dohir urang kudu pada mikir kudu ngalobakeun ngomong dalang aya lokan ieu zaman tos berubah terus gantong ngeunaheun teu ngeunaheun teu ge batur cukuring batur ngeunaheun bisa ya cukuring najom najom eta tah eta najom barudak santri Bu aya deui najo lain najom ieu mah nyanyi model lagu ieu mawar bodas apa teh mawar bodas bener apa mapai gitu teh jalan satapak ngajuk-juk ke hiji lembur henteu karasa capena sabab aya nu diteang hujan angin dordar galap henteu aya keur nyiuhan sanajan awak lanjut-jut teu paduli kajeun teuing barisan dirinya kajeun teuing terus kan itu mah coba Bu tuh penting bisaheun nu penting mah asal nepi ka tempatan nu dijuk-juk rek ngalomo anu ngora suga nu kolot teu nyahoan sabab lamun kanyahoan ku nu kolot tarang ditakol ku gagang bedog tapak da beuni munjutun ngajendol sagede endog geus tah ieu buka ya buka tuh Bu tah sieun moal lamun ieu dibuka Bu goreng naon ieu Bu goreng ieu mah gede Bu sorana Pak ke sore kuring di jonggol teh bari ngaruak kebeneran dibawa langsung ka dieu ama sugan we ditambahan ongkos rada gede gitu bawa langsung ieu teh lamun saladina pawayangan Batara Kala pacamat ari Batara teh pinter Kala teh waktu jadi kesan umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudu pinter kana ngatur waktu gitu sok aya istilah ngaruat lain ngakanan jelema lain sok loba salah jelema ieu mah ngaruat cantong sarebu sing dihakar Batara Kala salah lain di dahar jelemana di dahar waktuna tah ieu matak sorana ge gede ieu mah wah aya kadaya kitu lain wah lebih kalau bakia gening ieu anu hadir ieu nu hadir lamun geus beres kiai beres tong maka heula barali lamun kiai geus beres ujug bubar wae ti heula can beres tuak wae dijaga di jalan bakal dicopsrok boolna nah sok hayo balik mos sok keur ceuli dalam nasib lamun can beres salat balik ieu di tengah dinu poe wae yo sia kebenaran gue ini bawa dicok-cok mendingan gitu teureui mulut ayo cok maka barelik lamun can beres du rata-rata atuh aya nama biasana lamun kiai geus beres teh brul can age mata kuring mawa ieu ge sok ayo balik lamun ieu mah sagede kieu bisa jadi gede di poek mah boleh